Moal kak reksa kalima doi neng. Moal aslina kami mah moal mundur. Moal moal mundur. Moal sedeng kalima. Lalaki nu egois mah. Moal wanieun. Geus capek ah geus ah. Asli liciknya. Aring geus baseuh geus ah. Tinggal itu neng kesang hungkul. Yang punya lagu boleh. Pecicilan wae alus euy goyangna euy sina joget deui euy. Buuk nyilok tadi buuk nyilok. Heeh pan bieu goyangna kitu. Sirana. Kumaha bieu tetah goyang sama cincau cek di dinya kumaha? Tebur di. Ari cek ujang kumaha neme raosna goyang. Cing punten gendang.